ada Tania, ada Yeni Bunga, ada Widi Natasha, ada Shanti, juga ada orang yang ingin diketuk perbolehkan yang terbaik bagi Anda. All artis dari Kertanada, bareng Goya. Chico, selamat malam bareng Kertana dari sini. Kita DJ-an dulu yuk. Hey! Buat
ulah dipake deuh hayang ulah naon tu sok pitor pitor ayo naon ji sabuk ina sabuk na ngaganjel bu keun dipake tu pitor licik ek diilikan heula nya aya aya eueuh aya eueuh iya nu iya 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 mah teu make iya nu make pitor atuh da cenah ge pitor ada teh da eta cenah ngaganjel puguh heueuh ngaganjel tapi kan dipake sugan sugan teh heueuh bener wingman sarwana oh jeung cadangan sakai deui naon sih hayang hayang kepamentakeun nya ka di ke aing era ka di yeuh era ulah sok era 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 duh da awas ka saha era naon a apunten nya biasa rada kieu naon na iya na alisna rada kieu kitu teh wing mah hayang nyanyi deui mangges engkep deh hayang kikieuan hayang kikieuan kikieuan ibu ek ngabaturan kikieuan teh mungkin ada rekan gelo. Oke, selamat malam buat semuanya. Masih bareng The Best Kertana Nada ya. Iya, cenah Pak Kuhu tadi ngomongnya erek duet duit jeung Uing. Duet. Hah? Oh, salahnya. Tapi perasaan hayang nginum heulaan hayang haus. Kajana Bu, nginum heulaan wah. Maning leunah ya. Ayah budak. Aya badak. Aduh. Maning ngareuneuhan cayna heh. Ngareuneuh. Ini acaranya apaan ini, Ibu? Hah? Ngadukeun nya. Nu uing iraha diadukeun, aduh aing mah. Mane daek teh jeung uing diadukeun. Hah? Duh daek bae ge duh. Uing mah boga cicilan tapi pangmayarankeun, oh. Wah, saya akan coba dulu satu tembang.